Kudu ingat kan jadi kolot. Dekul anak rumah tangga nama kolot teh hariwang geus rumah tangga anak keur leutik hariwang ku leutikna, iser gede hariwang ku gedena, baong hariwang ku baongna, bager kolot mah hariwang ku bagerna. Bener? Ini sakola hariwang balik sakolana, geus boga kabogoh hariwang ku kabogohna. Heuh zaman ayeuna geuning ibu. Naon ieu teh deui? Loba ka hariwang, geus kawin hariwang teu boga anak, geus boga anak hariwang budakna teu jajan, geus bisa jajan hariwang indung bapana teu boga beas, geus boga beas hariwang ka imahan, geus boga imah hariwang teu ibadah, geus ibadah loba nu ngaran kolot teu tamat eta ka hariwangna. Bener teu Pak? Mata kolot nganyang ka anak, tempo pada ringan bisi kosong, nyai cokot di imah emak aya beas sakarung, artina kolot merhatikeun teu boleh kanu jadi anak, tapi anak cantang tuh bisa merhatikeun kanu jadi kolot. Indung hiji budak 7, nu 7 kapiara ku indung hiji, tapi budak 7 ngariung hayang miara kolot nu hiji, cantang tuh aya sejarahna. Mata keneng dek aralus mah ayeuna tong sok berdegong ka kolot teh. Ieu tanggal 22 diperingati hari ibu, jetrek foto sayang mamah aing umah wadah tara si eta teh. Sedih heuh saha teh nu kitu teh. Sayang mama. Ku kolot dikuliahkeun sawah beak harta beak pake kuliah anak geus kuliah tuluy wisuda nu gigireun lain indung bapak kabogohna ibu. Jepret foto terima kasih ya beb kamu udah menemani aku dari nol. Kabogoh nyebutkeun menemani aku dari nol ongkek neng. Yeuh meungpeung di dieu loba budak ABG tong katipu ku bibir jalu. Geus kieu mah tah wirang tah.